Bakso ah. Bakso. Iya, juga pemain capluk. Ah. Kah? Pemain capruk kayaknya. Mohon, mohon. Oh, aya di dieu gini. Ya, kaleresan nuju bade mampir ka ieu ka kue rumah Haifa. Oh, mohon mohon. Kaleresan atunya tuh. Aya orderan, sanes orderan sih abi pesen gitu kanggo ulang tahun orang kali. Oh, mohon mohon. Kaleresan lapar ngebaso heula. Oh, di mana itu ngebasona itu? Di mana sih ieu teh? Mas Udin. Oh, bakso Mas Udin ya. Mohon mohon. Oh. Ya mudah-mudahan dipasihan gratis ya promosi ongkoh lah. Iya itu bade naros kunaon tara syuting gitu nya mah. Abdi milarian dina YouTube teh tara aya eta mah capruk teh. Posisi teh pertama meureunan kru-kruna sibuk. Soalnya kan sadayana damelna di pendidikan di satu sekolah lah dan mempersiapkan untuk PPDB dan yang lainnya. Pada inti namanya insya Allah bakal syuting deui asli tak kamu mau bohong. Nya nya. Nah, naon deui anu kedah ditarosok? Nya soalna kan seueur gitu. Abdi ningalana YouTube tar aya wae ge naonnya anu heubeul videona teh. Heeh. Cigana enak basona. Enak pisan. Oh, enak pisan ya. Ieu bakso Mas Udin anu di Cipeudeuy. Sok datang dieu demi Allah raos. Oke. Okay. Bade atuh ngaraosan gitu mah. Mun. Nyata satu aya nama Ka Ah mah heula engke lah berbincang-bincang tentang capruk namanya. Oke. Segar. Mantap. Mantap ya. Aduh, segar aja. Masih bersama Ka Ah. Ka Ah official namanya, sanes capruk official berarti. Capruk. Oh, capruk keneh. Oh, mohon. Mohon kela kela kela. Coba ningal ka dieu sakedap. Kunaon ning ieu? Nah, Asa ngagendutan eh. Geus ngamam bakso teh. Asa jadi meber. Nya. Oh iya. Heeh. Bu. Heeh. Ih nya maklum. Alhamdulillah ladang tina capruk official aya duitan kan. Oh gitu. Heeh. Katambah ieu tah kamari cilaka. Keponya. Oh, ari sugan teh. Ieu teh dicangkok. Henteu. Oh. Mau tahu ya? Penasarannya. Ada sarannya. Ieu kunaon? Hayang nempo videona. Nya heueuh lah. Membangun nu dagangna kabur. Anak soleh. Rezeki. Ah, usaha deh kan. Ah, ngerokok tuh, ngerokok tuh. Wis mangang ora uguk ngek. Ini bogana ya. Ini bogana. Eta wantur. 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 Heeh. Kade Mang Dahlan. Ingat kene Mang Dahlan ya. Oh, ingat. Eta kopina dua je ewang sih kan mah. Kadieu lah jeung kameramen lah. Ah, mun kadieu we kadikeun kadikeun. Heeh, tah. Kieu, teh lah heuh. Lumayan heuh. Emang Dahlan mah deui budak aya gegeroan wae bieu. Wow. Tah sugan. Gerak tingali. Aduh, ada yang manis-manis. Jadi ingat kasih iman. Jadi ingat kan si Ki Jambu aing si Amin. Nah, nyelap ya. Aing lucu kemana ya? Teuing atuh. Salaribu keneh. Salaribu keneh sih namanya. Cewek. Mau nggak Kak godain? Ya. Kak lagi banyak uang nih. Gini, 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 gini. Naon naon naon. Gelis bro. Oke. Mana? Tukang kue Lis. Eta tukang kue eta segan. Hei. Apa? Hei. Ya Allah. Geus ganteng kan? Geus. Eh iya, justru kesang. 1 hour later. Hidup anda stres? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, di sini jadi ceria karena banyak balon ya. Terima kasih untuk Adaron yang sudah Terima kasih, mengajak Kakak saya Abi. ke sini. Anu mana Adaron teh? Eh, kamera eta ah, gitu. Selama bertahun-tahun saya tidak pernah bertemu dengan adik saya. Saya mencari sampai ke dunia akhirat nggak pernah ketemu. Dan akhirnya sekarang dipertemukan. Aku udah ke akhirat sendiri. Cuman keadaan adik saya lebih parah dari saya. Adik saya rambutnya menjadi seperti itu. Gali. Aduh. Kirain dia teh udah tua. Bagaimana perasaan Anda setelah ketemu dengan kakak Anda? Juga ya. Aduh ya, sedih. Iya kanan mengekspresikan. Mengekspresikan ya. Pura-pura ketawa ya. Padahal bahagia. Rambutnya itu kayak kayak cari. Terus kumisnya udah polot. Poros mukanya. Selama bertahun-tahun nggak ketemu kayak aku aja yang adiknya gitu. Ya mungkin kita lanjutkan setelah pesan-pesan berikut. Baca. Ulang tahun. Benar. Tahun lah. Selamat, benar, Orang mantap. kaya. Selamat ulang tahun. Alhamdulillahirobbilalamin. Eta teh nu ka-17 tahun ya. Oh, mohon ke 17 tahun. Oh. Eta naon halangan? Eta naon? Mohon ke 17 tahun abdi. Oh, ngarah teu berat sabelah di halangan gitu ya. Engke eta nama disensor tenang, di blur, di blur. Di itu di blur. 17 tahun abdi. Eh. Oh, Oh, namina Kak Julia. Di rangi. Ngilu aja bro. Ngilu ke dia. Bisa teu bisa muka ya orang nitah ka batur. Ini kan namanya cinta, ini kan cinta, cinta pada jumpa pertama. Ini kan rasanya cinta. Cicu. Alasan bohong apa teh. Tadi ge tiasaeun muka botol Sprite digegel. Kumaha we. Usaha. Usaha. Kemana ah? Kemana? Nyokot heula duit, bayar hutang ka Teh Haipa, urut kue. Oh, siap, siap. Ulang tahun dirayakeun udah nya. Ah, balik deui nya. Kayak itu, silakan. Hadir, hadir, jalan nih, jalan nih. Ini mau ini. Cie. Asli, saya sangat terhura. Walaupun ini bukan ulang tahun saya, tapi saya merasa gembira. Gembiranya kunaon tah? Hah? Saya bisa makan ini semua dengan senang hati. Makasih ya. Kita cobain dulu guys. Ini kue buatan Teh Haipa. Kan Teh Haipa teh bukannya? Oh, sih teh namina teh tokonya ya, bukan tokonya. Rumah kue Haipa. Rumah kue Haipa. Ayo urang cobaan ke dia geura. Jadi ke mana? Hah? Baliknya ka dia tuh. Sok aneh-aneh wae. Kita coba guys. Oh, enak ya? Pecah. Oh, encan. Oh, siap. Kue nasna video. Siap. Jalannya. Jalannya. Empuk gak? Empuk gak? Empuk banget. Coba. Punten kumargi pananganna hiji jadi sesah ngawat ge. Enak ya dancan. Amazing. Amazing, beautiful. Ah, pokoknya mah. Ajudan. Nah, iya tah. Tuh, tinggal kayak ngahuap sekali di. Nah. Nya dia tuh. Tong ka dieu wae, dieu tah. Kan jadi urang teh mayar maha di rumah kue Aipa teh kan urang ge dibayar maha. Jadi kudu araya urangna. Rumah kue Hai Pak. Ke bawah, ke bawah. Ke bawah tah. Jadi dia aya Nu mana ieu? nomor WA na. Iya. Naon-naonna. Tinggal dia sorot. Nah, ayeuna bade uih. Ya. Mun tingali kali itu geura tuh. Murid hungkul anjir. I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. Bye bye. Kela bayar heula eta kuehna. Bayar heula. Kan saya anu ngapromosikeun. Eh, teu bisa kitu bayar heula kuehna. Kan urang teh dititah di SMK teh belaan teu gadang. Oh gitu. Ka dieu cenah. Nya, saha we nu ka dieu bayar kuehna geus komo tuh dikeretan gitu mah aduh. Hayang dipotongkeun. Hayang dipotongkeun. Kalinya sakitu wae tika Capruk Official. Tonton episode selanjutnya, pokoknya mah bakal leuwih edan, leuwih gelo, leuwih mangprang, barbar. Moal aya sopan-sopan ya, bohong kita sopan mah aya nyantos ya. Hatur nuhun, tong hilap subrek, like, comment, and share. Oke. Bye bye. Apa? Ayo wih. Ngisinkeun ya. Oh. Ah. Hihi. Malu atuh. Eh. Eh. Tahun julid. Isi dihukum ku bapak di sekolah. Julid ya, ya, moal ya. Ya, ya, ya. Moal ya. Aing mau. Udah, berarti bapak. Nah, gitu. Selesai. Di like, komen, subscribe, di sobrek, di like, di share, hurungkeun we loncengna. Tah di dieu pokona tempat base campna aya tah mana mana. Di dieu di Atur nuhun. Bye. Bye. Bye.